saya teh nyata kawitna janten tina bibit buit sasaka pusaka rencakalong kawitan Karawangsa ngadeg jaran cakalong dina abad ke-14. Ai Tarawangsa teh tina kecap takna tatabuhan rakyatna rakyat wakna wali sana salapan janten tatabuhan rakyat wali anu salapan. Jaran cakalong sok dibiasakeun nyaeta diangge ku hormat disebut nyai nu geulis gitu. Nyaeta di mana aya Tarawangsa nyaeta saparantos tatanen rakyat parantos panen oge sok dihormat ku Tarawangsa. Oge Tarawangsa biasa oge sok diangge ku syukuran nyaeta syukuran di mana usaha berhasil kenging kabarokahan oge di mana Tarawangsa oge sok diangge di mana gadung pumiengal puji syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Aya ahli lulungsur nyaeta lulungsur saehu saehu ngawitan ngibing mayun ka wetan, mayun ka kidul, mayun ka kulon, mayun ka kaler gitu. Nyaeta aya paribasa tadi oge nu disebut saya hubungan teh urang ka wetan, ka kidul, ka kulon, ka kaler teh ku urang sadayana oge sejadi eman ku paibuan, sejadi papa ku piramaan. Nyaeta saya hubungan teh sarang deui anu nyaning ka saehuan teh henteu tiasa jalmi sagawayah janten kedah anu laras-laras nyaning kesepuhan anu tos legok tapak genteng kade geuleuh jejer liat tali istilahna saehubungan teh di mana dina urang keur nyambungkeun pribahasa kenging teu awas tos nyaning kasepuhanmu ulah aya basa gantar kakaitan niat saya jadi awon kedah niat saya mah hasilna jadi sae malah nu awon kedah jadi sae gitu saehu teh kamana kamana oge kudu nyaning kinasihanana. Lulungsur saehu kenging saibingan teras deui lulungsur ineban eta ineban teh angin kang urang sadaya di eman gitu disebat angin kang urang disebat wawangian gitu angin da urang teh sebat lulungsur diteras lulungsur ngangge ineban wawangian teh nyaeta urang kudu disarengan ku wawangian sesengitan udah duitkan kak tohnya iya sarang permaksadan gitu wangit supaya orang nyamungkan saya kadah jadi saya deh mungkin uihna orang bakal harum nama baik orang sebab orang pribadi diangeku orang gitu dina hiji wujud gitu. Diteraskan karena ibungan saehu deui nyaeta nyampurnakeun kanikmatan alunan sora Tarawangsa sarang kacapi nyaeta ngeman dina rasa patina nyai nu geulis sabab saupami urang daya sababiah nyai nu geulis kahirupan urang bakal leuleus kitu urang layeuseun tadinya di eman disuwunkeun ka jagjaganana muji syukur ka Allah Subhanahu wa taala teh selain dibuktikeun tuangan leuteun di payun oge batiniana kurang diangken di iman gitu janten
garis badakna urang dibuktoskeun, saripatina urang dieman rasa gitu. Ai dieman rasa teu tiasa dikedalkeun secara cariosan. Ngan kadangkala eta teh teu tiasa dipastikeun yen urang sanaos urang dieman, tapi narajang emutan urang nuju seueur emutan daya kapancegan manahna nuju tagiwur, jadinya moal nyaning kanikmatan. Antara wangsa gitu sok di sarangannya eta panabehan antara wangsa aya nu disebat paibuan, aya nu disebat piramaan. Paibuan nyaeta mimpin istri isi, sebab piramaan nyaeta mimpin bapak-bapak. Oke, aya deui nu disebat sayhu, aya sayhu teh lulungsur mimpin acara ngawitan. Kitu aya sayhu teh aya pecap dina sayhu hubungan. Makin menikmati, meresapi, menapakuri, makin mengenal, makin dekat. Ayah bahasa dekat, caket sarang alohana, kada caket sarang cinta anana. Langkung caket, langkung mengenal. Sarang ente kasadaya jalmi, kenging parawasan anu nikmat eta. Nah, kadangkala saya hu eta nyamungkeun parawasan teh, nyata tinu salam. Para uleman, para saksi, nudinya nyata. Salam dua panangan, anu disebat teh salam silaturahmi. Salam kedua panangan disebat silaturahmi. Salam ku hiji panangan, anu disebat hiji amanat atau napi titipan, gitu. Buah titipan. Ku cari wasan, boh titipan ku bahasa isyarat. Tah anu bahasa isyarat itu orang-orang, semua orang tahu. Itu. Tapi orang-orang anu tentu. Anu terang karena bahasa isyarat eta sapertos didinya aya saksi gitu. Para saksi gitu. Seren nu disebat ibingan paibuan gitu. Eta diteraskeun ku paibuan sami ibingan paibuan oge mayun ka wetan. Heula ka kidul, heula ka kulon, teras ka kaler. Teras disarengan ku ibingan nu lima gitu. Eta nya eta nu di ibingan nu lima teh hiji ngeman tinu lima. Tos gitu. Tina opat juru kalimat tengah mande gitu istri ku istri gitu disebut pancer eta. Pancer sami eta oge ibu-ibu sok ngalaksana salam amanat, salam silaturahmi.
terus beres ibungan ibu-ibu di sarangan ku, beres ibungan lima di sarangan ku, warga masyarakat neta orang ibing aing ibing teh neta hiji perantawisan nu disebat lakuning kahirupan sadirinten. Gerak tarina untuk dipola atau nepi direka, jadi kumaha perawasan orang mun panangan hoyong kumaha mun sampean hoyong kumaha langkana perawasan hoyong kumaha supaya naon bisa menikmati antawis nu aya dina salira orang seprotos tangan sarang sampean bersatu menuju kenikmatannya itu merasapi di dasaran mana gitu. Soalnya eta mah anu diibingkeun ku urang teh nyaeta lakuning kahirupan jalmi sadidinten. Saupamina eta ngibing eta gagah ngibingna berarti praosanana gagah. Digerakkeun ngibing teh teteh timul tinu saripati lahir batin urang kaluar aurana diibingkeun lemah lembut gitu eta teh isi hati gitu anu kaluar teh nu sae gitu lemah lembut teh sabab nyaning kasepuhan mah kudu nyaning kalunguh timpuhan gitu ngibingan eta teh wawayangan simul selokana ti jaromana urang. Kala ya jalmi wawayanganana lemah lembut tapi mana nama gagah lagu diibingkeun nama gagah saupami jalmi wawayanganana ngalinten sumber nyarios sok nyarios kali itu kadieu itu teh dinu ngibingna teh nyarios weh.